tolabul ilmi. Tina tolabul ilmi ieu anu bakal ngahasilkeun diri urang mempunyai pemahaman. Tina tolabul ilmi ieu anu bakal ngajadikeun diri urang ngabentukna iman dina diri urang. Tina tolabul ilmi ieu anu bakal ngajadikeun amal soleh urang ternilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sabab salah satu katangtosan di Allah sareng ti Rasulna. Ketika amal soleh hayang diterima ku Allah, ketika iman hayang ditampi ku Allah, nyaeta salah satu pemberangkatanna nyaeta makrifat. Dina hartos urang kedah memahami heula naon anu rek dipigawe ku urang. Kedah memahami heula naon anu bakal menjadikan suatu kepercayaan dina diri urang. Jadi lamun ketika urang ngalakukeun aktivitas, ngalakukeun padamelan, teu apal heula kana eta padamelan, rek ngabentuk kepercayaan kumaha, rek bisa yakin migawe na eta kumaha ketika lamun teu diberangkatkeun tina sebuah ilmu. Makana salah sawios katangtuan diri urang bisa mengesahkan Allah, bisa ngahijikeun Allah, bisa menjadikan Allah sebagai rob urang teh pertama syaratna nyaeta makrifat. Mengilmui, memahami, meyakini. Ngaran makrifat teh kumaha? Idrakun jazimun bihaitsu la yaqau ma'ahu taradudun muwafiqul lil waqi'i nasi'un an dalilin. Surah Tauhid. Jadi anu dingaranan bahwa urang kudu bisa memahami. Contoh ketika urang hayang memahami saha Allah teh, saha Rasul teh, naon Quran teh. Berarti anu pertama anu kahiji saur tadi kedah makrifat. Idrakun jazimun bihaitsu la yaqau ma'ahu taradudun muwafiqul lil waqi. Anu jelas, anu yakin, anu jazim, anu henteu berubah. Misalkan teh urang memahami Allah teh, saha Allah teh, puguh dalil aklina, puguh dalil naklina. Lamun urang geus memahami dalil akli dina diri urang, geus memahami dalil nakli seperti apa, otomatis saur tadi moal Allah gingsir. Uninga Allah gingsir. Jadi Allah gingsir teh luar leok. Aya pemahaman kabelah kanan, milu kabelah kanan. Aya pemahaman kabelah kiri, milu kabelah kiri. Nah jadi gitu, ketika orang hayang ibadah ke Allah teh pahami heula saha Allah. Orang mempercayaina Allah sebagai Tuhan kita teh apa alasannya? Dalil aklina apa? Dalil naklinya apa? Supaya naon? Supaya jelas yakin dina diri urang teh saur tadi makrifat jazim. Idrakun jazimun bihaitsu la yaqau ma'ahu taradudun muwafiqul lil waqi'i nasi'un an dalilin pamanggi anu jazim nu teu keuna Allah gingsir anu teu berubah. Jadi ketika urang geus memahami Allah teh saha, dalil aklina seperti apa, dalil naklina anu kumaha, moal berubah. Contoh seperti urang geus puguh ai ku ilmu mah ku dalil nakli kailmuan, kapaham ku dalil nakli komo. Misalkan hiji tambah hiji teh 2. Ada kata geus membentuk sebuah keilmuan di diri urang, geus yakin, geus mengideologi gitu nya. Hiji tambah hiji teh 2. Menurut ilmu kayaknya. Meskipun ketika engke dina suatu saat aya profesor, aya doktoranes, ngabejaan hiji tambah hiji jadi 10, terku sabagus aya ilmuna, bakal kumaha? Teguh dengan pendirian
ketika orang hayang mengenal Allah, ketika orang hayang mengenal Rasul, ketika orang hayang paham tentang aturan Allah jeung Rasulnya eta Al-Quran, anu pertamanya eta kudu ma'rifat. Cara mengabdikan diri ka Allah teh kumaha, cara menyembah diri ka Allah teh kudu kumaha, cara mengenal Rasul, cara memperjuangkan atau mengikuti perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ari tos aya dalil nakli sareng dalil akli mah bakal ma'rifat. Moal owah gingsir, moal barobah, moal wakleo. Makanya saya tadi salah satu bakal disebutkan sah iman seseorang di hadapan Allah lamun orang mempunyai ma'rifat heula, mengilmui heula, memahami heula. Makanya mangga para ahwat bidin sadayana dongkapna kana ieu tempat dina raraga thalabul ilmi. Niatkeun dina diri masing-masing supaya menjadikan sebuah mardotilah anu bakal dipikaridho ku Allah. Sedengkeun saur Allah kan sing saha jelema anu neangan kana karidoan kami, niscaya cek Allah bakal dibukakeun jalan-jalanna. Makana panginten para akhwat bidin sadayana dongkapna di bumi masing-masing kana ieu tempat. Niatkeun tina sebuah niat anu ikhlas, anu bersih, anu teu katempelan naon. Hanya sekedar hayang ngabdi ka Allah untuk mendapatkan keridhaan Allah. Insya Allah, ketika hatena seperti itu, cek Allah, barang siapa yang mengikuti atanapi anu milarian kana karidoan kami, niscaya jalan teh bakal dibukakeun. Ya. Nah, sakali deui panginten persiapkeun dirina, bersihkeun niatna, bersihkeun tekadna hanya lillahi ta'ala. Sabab panginten urang buar kana tugas hidup. Sabab saur tadi urang hidup di alam dunia teh sanes sakadar bercanda gurau atanapi permainan. Hidup hanya sekedar hidup hanya sekedar memikirkan kebutuhan hidup, bukan. Tapi orang diciptakan ke alam dunia saur Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pasti kami nyiptakeun jin jeung manusia saur Allah hanya ngabdikeun diri ka kami. Ieu panginten anu patut kudu jadi ideologi dina diri urang bahwa urang diciptakeun ku Allah ka alam dunia dipasihan jasad, dipasihan nakas, dipasihan ruh, dipasihan fasilitas di ujung kepala dugi ka ujung kaki teh hanya untuk mengabdikan diri ka Allah. Yakinkeun dina diri teh, tekadkeun dina diri sing mendarah daging bahwa orang di alam dunia teh membawa tugas nyaeta kanggo mengabdikan diri ka Allah. Jeung Allah moal dolim. Ketika manusia dititah ibadah ka Allah, dipasikeun jalanna, dipasikeun petunjukna. Cara ibadah ka Allah teh kudu kumaha? Matahna anu kahiji Allah mengutus Rasul. Anu kadua Allah masihan petunjuk anu dititipkeun ka Rasul nyaeta Al-Qur'an. Jadi ketika orang hayang paham karena tugas hidup, karena petunjuk hidup, kumaha sangkan orang teh bisa menunaikan ibadah ke Allah dengan maksimal, hayang bisa menunaikan
tugas hidup di alam dunia berarti ulah jauh tina petunjuk hidup. Anu dipasikeun ku Allah. Nyata petunjuk hidup nu dipasikeun ku Allah teh naon? Al-Qur'an. Wa tamat kalimatu rabbika sidqan wa adlala mubaddila li kalimatihi wa huwas samiul alim. Geus nyata dina diri Quran teh ataupun dina lebet Quran teh. Kahiji sebagai hudan, petunjuk, kedua sebagai bayina, penjelas, katilu sebagai furqan nyaeta pembeda. Nyata keur nunjukkeun keur mawa diri urang kana jalan Allah petunjuk. Karena tos pada uningan sadayana dina materi anu kamari wa man tabi'a hudaya wala khaufun alaihim wala hum Yahzanun. Barang siapa yang menginginkan atanapi menjalankan petunjuk dariku Allah, paman tabi'a sing sahaja anu mengikuti budaya kana petunjuk wala khaufun nya moal aya hasieun wala hum yahzanun jeung moal aya kasedih. Jaminan ti Allah dina surat Al-Baqarah ayat 38 nya. Jaminan ti Allah. Jadi jaminan ti Allah ketika orang hayang peka terhadap tugas ti Allah anu kahiji cek Allah jaminanana dina Al-Qur'an surat Al-Baqarah 38. Kahiji dijamin cek Allah moal aya kasieun, kadua cek Allah moal aya kasedih. Paman tabi'a hudaya wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ya, eta panginten tina salah sawios jaminan ti Allah kanggo urang sebagai makhluk anu diciptakeun anu bakal peka bahwa urang diciptakeun teh sanes sekedar senda gurong, sanes sakadar permainan, tapi membawa amanah, mengemban amanah, membawa tugas ti Allah. Tah cek Allah supaya urang kita eueuh kasieun, eueuh kasedih sok tuturkeun Al-Qur'an petunjukna. Ya. Anu kadua jaminan ti Allah ketika urang mengikuti kana petunjuk Allah, kadua nyaeta dijamin cek Allah moal sesat. Ya, jaminan ti Allah dina surat 20 Toha ayat 123. Ya mah jaminan ti Allah teh anu kahiji moal aya kasieun, moal aya kasedih. Berarti bakal tenang dan Gembira. bahagia. Jadi lamun urang hayang milarian ketenangan, lamun urang hoyong milarian kebahagiaan, jadi tong terlepas tina naon? Tina petunjuk Allah. Jadi moal aya deui solusi permasalahan, moal aya deui solusi kebahagiaan, moal aya deui solusi ketenangan, nya ketika orang berpegang teguh terhadap petunjuk Allah. Tapi Al-Qur'an teh sebagai penawar sedih, penawar sieun. Anu kadua jaminan ti Allah ketika orang mengikuti karena Al-Qur'an, jaminan Allah tidak akan Sesat. Tidak akan sesat. Saya pengen sok sing jadi ideologi kita diri masing-masing. Jadi ketika orang hidup jauh tidak petunjuk Al-Qur'an, Al-Qur'an hanya digugulung, dibaca, digulak-balik, di Al-Fatihah nepi ka Anas. Tapi teu apal karena petunjuk isinya, kurang kalah menutup telinga, kurang kalah menutup mata, kalah menutup hati untuk bisa memahami petunjuk yang ada di dalamnya.
Hayahna Al-Quran anu sok dibaca kurang lain bakal jadi rahmat, kalah menjadi rahmat. Ketika naon? Urang menutup kuping ketika dijelaskan petunjuk Allah di dalamnya. Kita kalah menutup mata ketika dijelaskan petunjuk di dalamnya. Kita menutup hati, tidak mau tahu, tidak mau paham terhadap petunjuk yang Allah sampaikan kepada kita. Makanya, meskipun kurang dibaca, dimulak-balik, di awal tapi ke akhir, lain jadi rahmat, bakal kalah jadilah ongkoh urang teh sok maca Quran tapi perilaku bertojainya jeung naon jeung eusina Quran. Makanya cek Allah lain bakal dipasihan rahmat tapi bakal dipasihan rahmat. Itu urang buar ku Al-Quran sebagai petunjuk. Nya urang teh diciptakeun di alam dunia teh keur ibadah. Kabayeusan ceuk saha eta teh? Lamun bener dina diri urang ideologina Quran sebagai tolak ukur kebenaran diri urang di hadapan Allah, sok yakinkeun, sok jalankeun. Ana urang buar ayeuna panginten tugas urang di alam dunia saur tadi cek Allah nyata kanggo ibadah. 5 hiji 5 genep Allah. Tugas urang di alam dunia teh ibadah. Ya. Petunjukna aya di mana? Petunjuk ibadah teh aya dina Quran. Quran teh jaminan ti Allah paman tabi'ah hudaya wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Jaminan anu pertama cek Allah bakal tenang dan bahagia, jauh tina kasieun jeung jauh tina kasedih. Nya, anu kadua jaminan ti Allah ketika orang mengikuti karena petunjuk Quran nya eta surat Toha ayat 123. Cek Allah jaminan Allah teh tidak akan sisa mangga ditinggal isi tercantennya. Jadi salah satuna urang supaya terlinglung di alam dunia, salah satuna urang supaya tersasar di alam dunia, salah satuna urang supados urang bisa menutupi kasedih. Ya, bisa mencari solusi tina kasih, bisa mencari solusi tina kasieun, sok tuturkeun nya eta Quran. Sabab saur tadi Al-Quran teh petunjuk ibadah yang ngabdikeun diri ka Allah. Ya. Ya kanyakeun salah sawiosna anu kedah menjadikan sebuah ideologi dina diri urang. Pramuna urang tolabul ilmi saur tadi kamu makrifat mengilmui sabab salah satuna iman bakal ditampi ku Allah Subhanahu wa taala lamun urang makrifat heula memahami heula mengilmui heula kumahanya cara ibadah ka Allah teh bener. Padahal mah Allah mah 1400 tahun katukang tos ngasikeun petunjukna supaya ibadah urang teh teu sasar, supaya ibadah urang teh teu linglung, supaya ibadah urang teh teu loba kasieun, supaya ibadah urang teh teu penuh kasedihan, supaya ibadah urang teh aya dina katenangan. Mata kan beunang bisi salama ieu teh ongkos ibadah tapi kasieun urusan dunia kasih keneh numpuk dina diri teh. Nya. Berarti tanda-tandanya ada yang kurang dina diri, bisi teu paham kana petunjukna. Nya. Ibadah urang teh sok ibadah tapi ieu teh perilaku teh asa linglung. Teu sesuai jeung Quran. Bisi urang teh dina linglung eta teh dina sasar eta teh dina tata cara ibadah teu paham teu yakin dina diri bisi teu nuturkeun kana petunjukna. Da anu kurang misalkan di pikiran dina sapopoe dina satu detik misalkan hanya memikirkan teh hidup jeung kebutuhan hidup. Urang teu
anu di mana cek Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya. Ibadah. Ding. Pertama manusia nu dilungsurkeun ku Allah ka alam dunya saha? Nabi Adam. Istrina saha namina? Hawa. Siti Hawa. Asalna Siti Hawa sareng Nabi Adam di mana? Di surga. Saur saha itu teh? Di kumaha bunyina? Kumaha bunyina? Wa qulna ya adamuskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha rogodan haitsu syi'tuma wa la taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minan dzalimin. Eta cenah asalna Nabi Adam jeung Hawa di surga teh. Tapi surga anu ku Nabi Adam dilewati kata Nabi di tempatan, bukan surga anu bakal kurang di tempatan. Sababna surga anu ku Nabi Adam di tempatan mah surga naon? Nyata surga pendidikan sebetulna mah. Aya keneh barang anu teu meunang dicoba. Hanya sedangkan dina surga anu ku urang bakal ditempatan mah kumaha? Geus moal aya dosa. Hanya geus bakal raos, geus moal kudu ibadah, geus moal aya parentah, geus moal aya larangan. Tapi naha geuningan? Surga anu ditempati ku Siti Hawa jeung Nabi Adam mah aya larangan, aya bentuk parentah, aya bentuk larangan. Saha penghuni surga di dinya? Di samping Nabi Adam jeung Siti Hawa saha? Iblis. Ahli iblis. Ya. Sebagai apa? Penjaga surga iblis teh. Ayeuna dikenal ku urang iblis dina poe ayeuna kumaha? Anu sok ngagoda nya kana jalan salah. Nah, asalna ge iblis oge sami di surga. Anu menempati surga teh kahiji iblis, kadua malaikat, katilu Adam jeung Siti Hawa nya eta manusia. Ngan surga di dinya mah surga pendidikan. Dididik ku Allah teh, Nabi Adam jeung Siti Hawa di dinya teh. Nya, dididik kudu ngalakukeun parentah, dididik kudu ngajauhan larangan. Dididik bakal aya anu jadi musuh dina kehidupan Nabi Adam jeung Siti Hawa nya eta iblis. Di bacaan heula. Sabab tujuan Allah nyiptakeun Adam jeung Hawa aya tujuan lain. Nya. Jadi moal abadi di surga aya tujuan lain. Nya eta tujuanna naon? Saur tadi keur ibadah. Anu di mana saur Allah anu dititipkeun ka Nabi Adam jeung Siti Hawa dina surat Al-Baqarah ayat 30. Urang-urang teh mimiti pan kitu nya. Wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Di mana saur tadi Siti Hawa sebelum diturunkan ke alam dunia dididik heula. Dikenalkeun heula mana parentah, mana larangan, mana nu bakal jadi musuh. Tanya. Anu tadi dina naon? Dina surat Al-Baqarah pendidikan Nabi Adam di surga. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata
2 Al-Baqarah 35. Kalau tadi persiapkan dididik heula sebelum jadi khalifah. Bakal mengemban tugas di alam dunia sebagai khalifah. Jadi kan direncanakan ku Allah. Ya. Jadi bukan hanya sekedar Nabi Adam dikubrakeun ke alam dunia teh bukan hanya karena digoda ku iblis, tapi geus aya tujuan Allah anu dina Lauh Mahfuz tos tercatat bahwa anak Siti Hawa sareng Nabi Adam teh dek dijadikeun khalifah di alam dunia teh. Tapi tugas anu kedah dipahami ku urang sebagai anak cucu Adam. Ya. Makanya dikenalkeun heula surah Allah. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Ya, diajarkeun heula benar salah. Nabi Adam sareng Siti Hawa ketika rek mawa tugas di alam dunia, hiji tugasnya sebagai khalifah. Saya pendidikannya di surga, diajarkan benar, diajarkan salah. Ketika konsekuensi benar bakal kumaha, ketika konsekuensi salah bakal kumaha. Terus walau anu katilu dipahamkeun, dikenalkeun kamu musuh eta iblis. Jadi dikelak ketika samemeh diturunkeun ka alam dunia teh aya aturan ti Allah, aya petunjuk ti Allah. Ketika lamun ngalakukeun bener bakal kieu konsekuensina. Bener cek Allah nya. Ketika ngalakukeun salah bakal kieu konsekuensina cek Allah. Nah, ketika cek Allah jeung bakal dikenalkeun ketika digubrakeun ka alam dunia teh bakal aya musuh. Ketika rek mengabdi ka Allah Subhanahu wa taala teh bakal aya anu ngagoda, bakal aya rintangan. Nya eta musuh. Eta iblis. Gubrakeun diturunkeun ka alam dunia. Fatalaqo Adam min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Turun ke alam dunia. Ya. Anu di mana silsilahna teh Nabi Adam ngalanggar perintah anu ku Allah. Tekenging dilakukeun di surga, bukan ke alam dunia. Fatalaqo Adam min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Saeta teh Nabi Adam teh saha? Bapa manusia, urang teh sebagai anak cucuna anu kudu nurutan tugas anu diemban ku Nabi Adam di alam dunia. Apa itu? Kahiji Nabi Adam teh diamanatan ku Allah teh sebagai khalifah. Cicing di alam dunia teh harus membentuk ibadah ke Allahnya, membentuk kepemimpinan. Nah, heula kudu apal heula. Berarti beunang nu ayeuna tugas laki, tugas pamajikan. Salakina Nabi Adam, pamajikanana Siti Hawa. Kade Nabi Adam jeung Siti Hawa teh sanes dongeng. Anu kurang tadi apal-apal we di baheula heueuh Nabi Adam teh di surga digoda ku iblis, dikaluarkeun ti surga nyaeta jadi cicing di alam dunia. Jadi dongeng we, bukan diambil ibrohnya, bukan diambil pelajarannya, bukan diambil sisi tugasnya. Nah, eta mun ketika lamun urang maca Quran henteu dijalankeun. Ya. Hiji nyaeta khalifah anu dicadak ku Nabi Adam, amanati Allah. Fatalaqo min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwa
menerima beberapa kalimat, menerima beberapa tugas. Anu kadua, anu diamanatkeun ku Allah ketika Nabi Adam jeung Siti Hawa ka alam dunia nyaeta naon? Syariat. Ai syariat hartosna naon? Sistem atau aturan di saha? Allah. Di Allah. Dia udah dipahami kurang. Ya. Anu katilu syarat atanapi amanat anu dipasikeun ku Allah ka Nabi Adam anu katilu naon? Nyaeta Nabi Adam digubrakeun ka alam dunia. Ai Nabi Adam manusia sanes? Manusia. Ari urang sebagai sahana? Anak, cucu, nya. Ya bagian. Jadi tugasna istri, berarti anu udah digalina ku urang naon? Siti Hawana. Sabab urang naon? Istri. Sami siga Siti Hawa. Jadi Siti Hawa dikaruniakeun kudu ngabaturan Nabi Adam teh lain sakadar keur ngabaturan ngarokok. Bungkul. Jadi Siti Hawa digubrakeun ka alam dunia ka jeung Nabi Adam teh bukan hanya sakadar keur ngabaturan bobo wungkul. Jadi Siti Hawa digubrakeun ka alam dunia keur ngabaturan Nabi Adam teh bukan hanya sekedar keur ngarencangan tuang wungkul. Jadi Siti Hawa digubrakeun ka alam dunia keur Nabi Adam teh sanes sekedar keur ngaradenan Nabi Adam wungkul. Nyadiakeun cai, nyadiakeun mamen, kudu meuli rokok, kudu kawarung sanes. Eta mah bagian, tapi kudu naon? Kudu mensukseskan, kudu menopang, kudu mendukung kana kepemimpinan anu dilungsurkeun ku Allah. Ada bisi porsi diri urang teu sami jeung tugas di Allah. Amanatan anu katilu nyaeta bumi. Alladzi khalaqas samawati wal ard. Atanapi dina surat Al-Baqarah misalnya alladzi ja'ala lakumus sama. Dina surat Al-Baqarah teh alladzi ja'ala lakumus alladzi ja'ala lakumul ardo firasha was sama abina wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Nah, dibakalannya ku Allah ke amanat bumi, sok kelola bumi. Kenapa? Karena bangun kepemimpinan Allah, karena bangun syariat Allah, karena berjalankan aturan Allah. Sok tak Allah teh difasilitasi dunia. Dina dunia teh aya lautan, aya daratan, aya tumbuhan, aya hewan anu kudu kurang dimanfaatkeun keur menopang naon? Menopang kepemimpinan, menopang berjalankeun syariat Allah. Sok kelola bumi teh cek Allah dalam rangka ibadah ka Allah. Jadi tugas kurang sebagai istri teh menopang kepemimpinan, ngaberjalankeun syariat anu dibawa ke kepemimpinan umat, bisa memposisikan diri mawa aturan ti Allah anu bakal dipasikeun ti pamimpin teh syariat teh ka istri jeung anak. Teu cukup istri jeung anak cek Allah. Kepemimpinan kudu menguasai sebuah lingkungan, ngaberjalankeun syariat Allah, ngaberjalankeun aturan Allah. Saya panginten salah saweus anu kena dipahami urang sadayana. Jadi urang ka alam dunia
ditugaskeun ku Allah teh anu ngaran ibadah teh bukan hanya sekedar sholat wukul, bukan hanya sekadar ritual wukul, tapi mawa tugas di Allah ibadah teh mencakup kahiji kudu kurang bisa membentuk kepemimpinan khususna panginten kanggo caroge. Jadi digubratkeun ka alam dunia teh kudu peka kana tugas di Allah bahwa urang teh kudu ibadah ka Allah, kudu memposisikan diri sebagai pemimpin anu make aturan Allah. Siapa mendatang? Dikumpulkeun anak urang dina sebuah rumah tangga, seorang istri kudu kumaha? Kudu menopang kana kepemimpinan Allah anu dibawa ku salaki, kudu siap menerima kana tugas di Allah kudu ibadah anu dibawa ku salaki. Da kudu naon kitu aturan anu dibawa teh. Salaki teh memposisikan diri, dia urang teh sebagai pemimpin. Dina ijab qabul teh kan kitu nya, ijab qabul pernikahan teh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Eta teh janji rek berjalan ke syariat Allah di rumah tangga. Aya panginten salah sawiosna anu kedah dipahami ku urang sadayana. Jadi urang tugas di alam dunia teh kawan-kawan Beribadah. kanggo ibadah teh nyaeta anu pertama kudu dibentuk heula kepemimpinan ku saroge nya saroge teh nyaeta kudu bisa memposisikan diri sebagai pemimpin anu ngaberjalankeun aturan Allah di dalam keluar nya pamajikan teh dipahamkeun tentang imana, pamajikan teh dipahamkeun tentang Islamna, pamajikan teh dipahamkeun kumaha sangkan amal solehna bisa ditampi di Allah Subhanahu wa taala. Eta tugas saha? Tugas saroge anu bakal disuhunkeun pertanggungjawaban di hadapan Allah. Nah, ieu panginten salah sawiosna anu kedah dipahami ku urang sadayana. Jadi posisi sebagai istri teh kudu naon? Kudu menopang anu siap menerima aturan Allah nyaeta Quran anu dibawa ku saroge. Jadi di alam dunia teh berarti urang bukan sakadar hidup memikirkan kebutuhan hidup. Tapi nyana visi jeung misi kahiji kudu jadi khalifah, kadua kudu membawa syariat, katilu ku Allah dititipan bumi alam dunia sok ngelola. Ya bakal naon? Ibadah. Ya bakal menegakkan kepemimpinan, ya bakal menegakkan syariat. Jadi lamun urang di alam dunia teu biasa kitu, salaki tidak memposisikan diri sebagai pemimpin anu mawa aturan Allah, kodo deui urang. Sebagai perempuan tidak memposisikan diri sebagai pendukung, penopang. Sakalian tong hirup cek abdi mah. Da bakal sarua keneh cek alo maneh rek hirup anda teu bermanfaat. Mending maot geus puguh maot kan. Nya, daya nyawaan. Sedangkan urang di alam dunia kan naon? Kira ibadah, nyaeta kena berjalankeun kepemimpinan, kadua kena berjalankeun syariat, katilu keur mengelola bumi sebagai bekal. Jadi lamun urang teu bisa kitu, dek pamadat dek istri mending tong hirup. Naon hirup oge eta sami. Nya. Contoh. Nya. Ketika urang meureunan dina hidup teh bermanfaat. Aya dua jalmi misalkan, anu hidupna teh bermanfaat sesuai dengan aturan Allah. Aya hidupna teh anu teh bermanfaat. Anu hiji mah bermanfaat saur tadi ngajadikeun dirina sebagai khalifah, anu kadua ngaberjalankeun syariat Allah, anu katilu mengelola bumi keur pibeuteun ibadah eta membangun syariat jeung membangun kepemimpinan. Tak geletuk we maot anu bermanfaat teh. Cing, aya anu teu bermanfaat bakal berguna mah. Berarti sarua mah maot. Jadi namun ketika orang di alam dunia hanya sekedar membutuhkan kebutuhan hidup, memikirkan kehidupan mungkul, kumaha sangkan ke bisa dahar, kumaha sangkan isuk bisi teu dahar,
kumaha keur nyakolakeun budak. Kan kitu pemikiran teh. Teu apal kana tugas hidup ti Allah nu sabenerna kudu kumaha. Sedengkeun cek Allah dina Al-Qur'an, paman tabi'ah hudaya wala khaufun alaihim wala hum yahzanun, cek Allah. Sing saha anu mengikuti kana petunjukku bakal dikaluarkeun tina kasedihan, bakal dikaluarkeun tina naon? Tina kasieun. Sieun lapar, sieun teu makan, sieun teu make, sieun sagala rupa cek Allah bakal dinaon? Bakal dituntaskeun. Asal naon? Iya kana kudu wa iya kana sakin. Uninga ayat eta? Uninga teu? Uninga. Cek Allah teh ibadah heula. Iya karena budu kan teh dina salat teh kitu nya. Eta dina salat mungkul nyebutkeun iya karena budu teh. Candina tahlil, candina wiridan. Candina hadoroh kanya. Iya karena budu wa iya karena stain tapi teu apal. Kudu kumaha ngaberjalankeun iya karena budu wa iya karena stain teh. Kan sekurang teh kieu. Iya karena budu sanyana Allah teh nya eta anu rek diibadahan ku abdi. Wa iya kana stain jeung ka Allah hungkul abdi bakal nyuhunkeun pitulung. Makana cek Allah ketika urang bisa ibadah ngalakukeun parentah Allah anu ieu, matak mah cek Allah bakal kumaha? Iya kana stain bakal dipasihan pertolongan. Paman tabi'ah hudaya wala khaufun alaihim wala hum yahzanun, kasedih kasieun teh ku Allah bakal disolusian asal ibadah heula ngaberjalankeun heula tugas ti Allah. Iya kana bakal dibikeun ka bumi cek Allah. Dengan jalan apa we? Ngeun ku sabab urang mah tiba heula Qur'annya hanya sakadar dibaca di bolak-balik. Di Al-Fatihah nepi ka Anas dibulak-balik, di Al-Fatihah nepi ka Anas dibulak-balik sehingga petunjuk hidup anu hakiki anu benar, solusi permasalahan hidup anu aya di dalamnya teh teu kapaham. Ya, salat mah salat. Maca Quran mah maca. Tapi hidup teu kasolusian, sedengkeun cek Allah solusi hidup teh aya dina Quran. Supaya jelema teu linglung, supaya jelema teu kasasar. Sadayana aya dina Quran. Ya, saya pengen anu udah dipahami kurang sadayana buktina bahwa urang kudu paham tentang ilmu ti Allah. Buktina urang kudu paham kana petunjuk Allah teh ieu. Supaya bisa nyolusian hidup anu bakal menyelamatkan dunia jeung akhirat. Jadi tadi sakali deui tugas urang di alam dunia teh sebagai pameget mawa tugas ti Allah nyaeta kudu memposisikan diri mempunyai kepemimpinan anu ngaberjalankeun syariat Allah. Anu kudu ibadah, anu kudu nuduhkeun ibadah ka anak jeung ka pamajikan. Jadi salaki jeung pamajikan teh bukan hanya babarengan dina kasur hungkul, bukan hanya babarengan dina tuang hungkul, bukan hanya babarengan dina ngarokok cepat basana, bukan hanya babarengan dina ngaladenan hungkul, tapi aya tujuan di dalamna kudu ngaberjalankeun syariat Allah, kudu ngaberjalankeun kepemimpinan Allah. Nah, bakal ieu sekarang. Saur abdi ketika urang teu bisa kieu di alam dunia teu paham. Mending tong hirup. Da sami kene. Jelema anu bermanfaat jeung nu henteu berarti sami dengan maot. Makana bakal diponis ku Allah. Ketika lamun di alam dunia urang teu apal kana tujuan hidup. Sedangkan urang ayeuna geus tos sabaraha puluh tahun ewang kan di alam dunia. Ya, aya nu 30 tahun ewang, aya nu 40 tahun ewang, aya nu 50 tahun ewang. Cek Allah teh eta teh hade anjeunna mawa tugas lalaki jeung awewe Adam jeung Siti Hawa. Mawa tugas ti Allah kudu paham kana ieu. Makana ketika lamun urang teu paham wayahna cek Allah tungguan. Ya, jaminan ti Allah. Anu teu mengikuti kana petunjuk Allah, anu teu paham kana petunjuk Allah wayahna cek Allah.
makhluk yang bergerak anu aya di alam dunia anu paling hina di hadapan Allah, anu tuli jeung bisu henteu memahami kana kabeneran ti Allah, anu dipikirkeun teh urusan dunia we. Kumaha teh kedahar sore, teh kumaha kedahar isuk, kitu we duit para butuh we. Di isuk jedur nepi ka sore jeder teh penting siang penting atawa siang wengi. Nu dipikirkeun teh urusan dunia we. Ari ieu na teh dipahamkeun kana dirina teh. Maka wayahna cek Allah bakal divonis. Makhluk yang bergerak berarti makhluk teh menyangkut sadayana nya. Bade binatang, nya makhluk bade tumbuhan, bade sagala rupi nu aya anu bernyawa di alam dunia, cek Allah bakal leuwih hina di jalmi anu kumaha, anu teu paham kana petunjuk Allah, anu menutup telinga, anu menutup mata, anu menutup hati kana petunjuk Allah. Tuli dan bisu cek Allah. Naudzubillah min urang kalebet kadinya. Matakna urang kudu bisa tolabul ilmi, disiplin tolabul ilmi. Tapi Rabu ngeureunana di Ahad nepi ka Jumaah urang teh kerja belaan banting tulang ka siswa kasih teh nya. Sing atuh saminggu sakalina keur memahamkan diri kana tugas ti Allah piraku teu mampu. Ya teh paling tenang kan dipahami ku urang sadayana. Da lamun hitungan matematika mah geus sadimpang. Kurang teh Allah mah hayang paham misalkan di Ahad nepi ka Jumaah teh ari tolabul ilmina sakali. Kan teu ka urusan ku matematika mah. Nu minimal nya awal kedisiplinan untuk kurang bisa paham, bisa ibadah ke Allah Subhanahu wa taala, pertama nya eta. Minimal aku bisa saminggu sakali, minimal aku bisa sabulan sakali. Lamun teu bisa sabulan kali, mending naon? Maot. Sabab ketika lamun teu paham cek Allah teh bakal naon? Bakal dihina. Makhluk yang bergerak di alam dunia nya nyata anu tuli, anu bisu, anu paling hina di alam dunia teh anu tuli jeung bisu, lain anu mego teu bisa ngomong, lain anu tuli anu teu bisa nguping, tapi anu tertutup dina naon? Dina ayat-ayat Allah. Teu paham kana tujuan hidup, teu paham kana petunjuk Allah. Naudzubillah min dzalik. Cirina jelema anu kitu kumaha cirina? Dapat dicirian atuh dina Al-Qur'an. Terus kayak kembali lagi ke Allah bakal keadaan lupa. Dina surat 20 Toha 124. Nya di alam dunia na teu wareg-wareg ku masalah urusan dunia. Dibere hiji hayang dua, dibere dua hayang tilu, dibere tilu hayang opat, dibere opat hayang lima, dibere lima hayang tapi kan mau atuh tungtung nama nya batakna cek Allah jalmi anu melalaikan kana peringatan ti Allah wayahna cek Allah bakal dikembalikeun ka Allah dengan keadaan buta. Auzubillahi min dzalik. Sabab naon? Di alam dunia menutup kuping, menutup hati, menutup mata. Makanya saur Ibnu Athaillah dina Hikam bab 7-nya ijtihadu fi maduminaraka wa taksiru fi matuliba minka dalilun ala iltimasi basirati minka. Ditegaskeun deui nya dina Hikam bab 7 anu diriwayatkeun ku saha? Ku Ibnu Athaillah. Cirina jelema anu buta jeung bisu teh kumaha? Nyaeta kahiji sok bebeakan dina urusan dunia anu geus ditanggung jawab ku Allah. Ieu bagaimana? Cirina ieu. Bisi urang teh naon nya cirina? Bisi urang termasuk kalian pengen teh cirina? Ketika urang terpaham karena tugas kahiji seolah-olah bakal dipandang
dua-dua bakal dipandang makhluk anu paling hina anu bergerak di alam dunia. Segala nyata anu tuli dan bisu, tuli jeung bisu. Nyata tuli di dia teh anu menutup teli, kumaha ini kana petunjuk Allah teh. Aya anu nyampaikeun teuing kudu penting mah ayeuna we hirup mah. Alam dunia geus tuli geus bisu. Oke dikembalikan ke Allah teh dengan tah wayah namanya orang cirina jelema anu kieu teh kumaha. Makanya saur dina kitab Hikam bab 7 anu dijelaskeun ku Ibnu Athaillah nya ijtihadu fi maduminalaka wa batin fil ardi wa min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha kullu fi kitabim mubin. Dan tidak satu pun makhluk yang bergerak dan bernyawa di bumi melainkan semuanya telah dijamin rezekinya cek Allah. Tong boro-boro cek Allah teh jelema anu ngabelegedeg, anu puguh akalna, anu puguh fungsina ka ibadah. Nya hewan melata pun cek Allah. Dek leungit, dek karong, atana anu paling kecil teh naon eta teh makhluk teh. Aya anu paling alit geuning nya. Cek Allah geus dijamin rezekina teh cek Allah. Komo deui ieu manusia anu bolotot, anu ngabelegedeg, anu boga tugas di Allah. Cirina jelema anu lolong, cirina jelema anu bisu, cirina jelema anu bakal buta ketika engke dikembalikan ke hadapan Allah teh eta kahiji saur Ibnu Athaillah mah eta ijtihadu fi maduminalaka wa taksiru bima tuliba minka dalilun ala intimasi basiratin minka. Nyaeta sok bebeakan kanu perkara anu tos ditanggung ku Allah urusan rezeki. Anu kadua cek Allah sok ngalalikeun kana tugas di Allah. Ari kana urusan rezeki mah saja we misalkan we katinggalun misalkan barang bentolan teh nya teu tenang ayeuna poe ayeuna abdi teu gawe teu tenang kumaha lamun dipecat kan kitu kan ya dina masalah urusan ke dunia mah sok karaos tara eta bisi kalebet urang sabab anu cek Allah bakal tuli bakal bisu bakal hina dikembalikan ke Allah dengan keadaan buta teh kitu anu bebeakannya bebeakan dina masalah urusan rezeki anu geus ditanggung jawab ku Allah anu di mana cek Allah iya kana kudu wa iya kana sain sok ibadah heula pertolongan mah bakal dibikeun cek Allah pomo deui urusan rezeki jadi kita lain ulah ngalah rezeki lain bisi ngalah rezeki urang matak ngalalikeun kana ibadah ka Allah sabab eta hiji-hijina anu kadua cirina jelema anu kitu teh eta nu sok ngalalikeun kana tugas anu tos dipasikeun ku Allah dina perkara urusan ibadah. Eta tadi cirina teh ai ka bisu-bisu ai kana ngaladuit mah geus dipersiapkeun pokona sagala rupa dipersiapkeun jam bener teh geus dipersiapkeun nya ari dek tolabul ilmi rek sholat, rek infak, rek zakat, atau rek berkerudung, misalkan tadi berkerudung ke ibadah, pilihnya tadi persiapkan. Kurang kewe urusannya tama. Ayeuna teh lohor, payawe, likum-likum gajleng, nya. Ayeuna teh geus waktuna cek Allah teh kudu ngorbankeun harta, kudu ngorbankeun diri, tadi persiapkan. Nya. Anu kewe sesa keur meuli ieu lamun aya we sesana tina ieu erek lamun eueuh mah akan bae eta teh cirina nya cirina naon jalmi anu tuli jeung bisu eta paling lain malaikat kana tugas di Allah teh
dirina rek hartana sebelum dipakai kana anu sanesna. Jing ketika merenang urang rek pelesiran atau tapi rek piknik ulah kilik heula aya tugas teh ti Allah. Kudu kitu urang dieu teh. Bisi aya tugas anu kurang ditinggalkeun, wayah na bakal kahukuman ku 120 ayat 124. Ulah kilik heula momo meunang geus hulu pisil di kapat teh, urang teh tugas teh di lembaga teh naon, urang teh tugas teh dina Islam teh naon, ulah kilik heula. Nya. Di situ termasuk anu bebeakan dina masalah urusan rezeki anu geus ditanggung jawab ku Allah, ngalalaikeun kana tugas di Allah. Ketika misalkan aya program sodako, ketika aya program infak, dipersiapkeun. Kudu kumaha ieu urang teh? Tanggal sakitu teh misalkan urang teh hayang infak, hayang dipersiapkeun teh awalnya. Berarti urang teh kudu digawe naon? Ya. Ketika mempunyai rezeki kudu kumaha? Dipersiapkeun. Jangan sampai ketika dina waktuna pilih bade sodako, pilih bade zakat, pilih bade infak, tegaduh dina sasi ieu mah abi mah tegaduh rezeki. Oh berarti henteu tuah. Nya. Berarti ku Allah teh teu direjekan, sedangkan cek Allah dina Al-Qur'an kumaha? Sedangkan cek Allah dina Al-Qur'an mah hanya anu teu dibere rezeki mah hanya anu geus dicabut nyawana, da moal bisa ngabohong kana Qur'an mah. Berarti geus teu dahar, geus teu minum. Alhamdulillah, pakai hirup pakai hirupnya. Alhamdulillah min daliknya. Tapi sih gitu cek tadi. Oh, orang teh hirup tapi teu berfungsi, teu bisa ngalakukeun ibadah ka Allah anu tadi teh khalifah syariat anu diamanahkeun ku Allah teh anu kelola ta bumi teh ieu teh. Rek anu pertanianana, rek anu dagangna, anu boga usahana. Gak mau nuti eta teh yang menopang kana syariat jeung kepemimpinan ti Allah. Lamun urang boga dagang, boga tani, boga sawah, boga ingon-ingon at binatang. Nya binatang ternak sagala rupi kalah ngalalikeun tina aturan Allah, syariat Allah. Kalah ngalalikeun kana kepemimpinan anu dibangun ku Allah Subhanahu wa taala. Nya wayahna cek Allah doharul fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidin nasi liyudhiqahum. Tuan karuksakan cek Allah. Perdagangan anu kurang isuk nepi ka penting jedul dibelaan. Tanaman pertanian anu kurang dipigawe isuk jedul nepi ka sore jedul. Perusahaan anu dirintis kurang demikian rupa tungguan cek Allah doharul fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidina. Tungguan karuksakan anu bakal dibikeun ku kami di daratan jeung di laut. Naudzubillahi min dzalik. Tah eta cirina jalma anu lolong paningal batin. Jadi anu menutup pendengaran, anu menutup mata, anu menutup hati untuk bisa memahami terhadap petunjuk Allah. Jadi urang teh sebagai Siti Hawa. Jadi ulah sok naon ngarungeun donya dina masalah urusan rezeki. Sedangkan tanggungan suami teh aya tugas di Allah kudu berjalan ke ibadah. Sehingga suami tetep ini karena tugas di Allah. Naudzubillahi min dzalik. Berarti entong hirup. Naudzubillah hirup teu bermanfaat. Ya, mending mah. Naudzubillahi min dzalik. Insyaallah. Jadi sauri Ibnu Athaillah anu penjelasan tina 20-124 teh anu lolong bari kembalikeun ka Allah teh dengan keadaan hina, dengan keadaan buta. Ijtihadu fima duminalaka wa taksiru fima tuliba minka
dalilun ala intimasi basirotin minka. Nyata ciri nanti sok bebeakan karena urusan rezeki anu ditanggung jawab ku Allah. Sedangkan kalau iya kana budu wa iya kana sahin. Sok jalankeun heula tugas ti Allah, engke ge bakal dipasihan solusi poh urang teh dipasihan kasar. Poh urang teh dipasihan naon eta teh rezeki mah. Nya. Jadi misi urang teh ngalalikeun tugas ti Allah ambuk we. Rek tatanen tanaman anu kurang dipelak, rek dagangan anu kurang dipersiapkeun, rek dina misalkan bisnis anu kurang dipersiapkeun, urang teh geus tepi aya teh eta teh ka urang teh dilaleikeun we tuan kalau pekan bakal dipikeun tong borong-borong ke di alam dunia, di akhirat oge bakal dipasikeun. Anu kadua ternyata jalmi anu lorok paningal batin teh anu sok ngalalikeun kana tugas anu dipasihkeun ku Allah dina berurusan ibadah. Tah ieu palingan intina ibadah teh kahiji kudu paham tugas kepemimpinan teh apa, tugas kurang istri teh sebagai siti Hawa teh apa. Jadi dikumpulkeun urang dina rumah tangga teh kanggo naon? Ba'duhum auliya ba'din, kanggo saling membantu untuk menegakkan kepemimpinan Allah, untuk menegakkan syariat Allah. Syariat Allah teh naon? Quran. Jadi ayeuna mah Quran teh ongkoh dibaca tapi ditarajokan secara tidak langsung. Isi bacaan itu dibaca, tapi ketika diasongkeun we petunjukna muka aing mah ditajong nya ngabalalieun. Nah, visi urang termasuk jalmi anu kitu ketika urang henteu memahami. Nah, makanya kita harus ada peningkatan. Di samping urang bisa membaca, sok naikeun kualitas iman teh kudu bisa memahami. Gimana terus bisa memahami anu katilu kualitas anu katilu jalan. Ya. Anda bakal ketika sekadar membaca utul silakan. Sekedar hanya bisa memahami dan dijalankan tetap silakan. Tapi kudu iman, kudu hijrah, kudu jihad. Supaya naon henteu bebeakan kana urusan anu geus ditanggung jawab ku Allah, nyaeta bakal peka terhadap tugas anu ku Allah dipasihkeun. Jadi tugas manusia di alam dunia teh Siti Hawa jeung Nabi Adam teh keur ibadah, keur menegakkeun kepemimpinan